لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Furudul gusli ari pirang-pirang fardu namandi. Furudul gusli ari pirang-pirang fardu namandi. Isnani eta dua. Isnani eta dua. An-niyatu tegasna kahiji niat. An-niyatu tegasna kahiji niat. Wa ta'mimul badani sareng ngawalatraan badan, ngalantisan badan, bil ma'i kucai sareng ngawalatraan badan bil ma'i kucai ngalantiskeun, lantisnya menyeluruh, jadi dibasuh dengan air secara menyeluruh, itu maksudnya. Faslun ari ieu teh hiji pasal syurutul wudhu'i ari pirang-pirang syaratna wudhu. Eta asyaratun 10. Syurutul wudhu'i ari pirang-pirang syaratna wudhu eta asyaratun 10. Al-islamu tegasna kahiji Islam. Al-islamu tegasna kahiji Islam. Wa tamyizu sareng tamyiz. Wan niqa'u sareng bersih anil haidi tina haid, wan nifasi sareng nifas. Wan niqa'u sareng bersih anil haidi tina haid, wan nifasi sareng nifas. Wa amma sareng tina perkara yamna'u anu ngahalangan itu ma. Wa amma sareng tina perkara yamna'u anu ngahalangan itu ma. Wusulal ma'i kana nepina cai. Wusulal ma'i kana nepina cai ilal basyarati kana kulit. Wusulal ma'i kana nepina cai ilal basyarati ka kulit. Wa alla yakuna sareng yen ulah aya. Wa alla yakuna sareng yen ulah aya. Alal uzwi dina anggota tubuh. Alal uzwi dina anggota tubuh. Naon ma perkara yughayyiru anu ngarobah itu ma. Naon ma perkara yughayyiru anu ngarobah itu ma alma'a kana cai. Tidak boleh ada pada anggota tubuh sesuatu yang dapat merubah air. Wal ilmu sareng nyaho bifardiyatihi kana farduna wudu. Wal ilmu sareng nyaho bifardiyatihi kana farduna wudu. Nyaho anu nyampe ka orang meyakini netepkeun bahwasanya fardu wudu anu genep eta sebagai fardu, lain sebagai sunat. Wa alla ya'taqida sareng yen ulah nekedkeun itu si jalma. Wa alla ya'taqida sareng yen ulah nekedkeun itu si jalma. Fardon kana hiji fardu. Fardon kana hiji fardu.
Min furudihi tina pirang-pirang farduna wudu. Min furudihi tina pirang-pirang farduna wudu. Sunnatan kana sunat. Sunnatan kana sunat. Tidak meyakini menganggap fardu wudu sebagai sunat. Fardu wudu teh sehingga orang kudu apal nu genep teh ya. Sehingga lamun nu genep dianggap sebagai perkara anu sunat maka teu sah wuduna. Wal ma'u sareng cai at-tahuru anu nyucikeun. Wal ma'u sareng cai at-tahuru anu nyucikeun. Wal ma'u sareng cai at-tahuru anu nyucikeun. Wa dukhulul waqti sareng asup waktu. Wa dukhulul waqti sareng asup waktu. Wal mualatu sareng tuluy-tuluy. Wal mualatu sareng tuluy-tuluy teh berkesinambungan. Jadi tidak ada jeda antara pelaksanaan wudu ya sareng salat. Lida imil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas. Lida imil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas. Lida imil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang hal-hal atau sebab-sebab anu matak ngawajibkeun kana mandi. Kemarin tos dibahas pula bahwasanya hukum asal mandi adalah mubah. Hartosna mubah teh sesuatu anu henteu berkaitan sareng pahala jeung dosa. Jadi mandi teh ibaratna seperti dahar, sare, jeung sajabana termasuk kana perkara anu mubah. Naik mandi heug henteu ge teu nanaon teu dosa. Hanya saja menjadi haknya tubuh adalah minimal mandi teh saminggu sakali. Nah, ketika ada sebab-sebab yang lain maka hukum mandi berubah tina asalna mubah ya karena hukum anu lain. Kahiji bisa jadi wajib lamun aya genep sebab. Nu kadua mandi teh jadi sunat lamun aya sebabna. Nu katilu jadi makruh, nu kaopat bahkan bisa jadi haram eta mandi. Nah kamari mandi anu wajib penyebabna teh aya genep. Kahiji memasukkan hasyafah ke dalam farji, nu kadua keluar sperma, nu katilu haid, nu kaopat nifas, nu kalima ngajurun, nu kagenep maut. Nah ini orang ngabahas tentang tata cara mandina. Naon wae anu kedah dilakukan ketika orang mandi supaya mandi orang sah cek agama, cek sah cek syariat sehingga mandi orang berhasil menunaikan kewajiban-kewajiban. Mandi orang dihitung sebagai mandi anu bisa ngaleungitkeun hadas gede. Nah, farduna mandi aya 2 sederhana. Di farduna mandi atau rukunna mandi atau wajibna mandi. Rukun mandi atau fardu mandi sama. Naik fardu naik rukun sami bahasana teh. Mun dina salat makan rukun, mun dina mandi mah disebutna teh fardu. Farduna mandi aya 2. Nah mandina mah mandi anu wajib ataupun mandi anu sunat. Sami wae. Kahiji niat. Nah ning butuh niat sabab pembeda antara mandi biasa sareng mandi anu ibadah. Dengan mandi biasa mata kedah ngangge niat. Asal mandi we kudu make niat nawaitu teu kedah. Tapi lamun mandi na mandi anu ibadah nah wajib ataupun sunnah wajib nya kedah tiniati. Supaya jadi pembeda antara mandi anu jadi rutinitas keseharian orang sareng mandi anu niatna teh ibadah. Kumaha niatna? Niatna lamun jalma junub ngaleungitkeun hadas cinabah. Jalmi haid, jalmi nifas ngaleungitkeun hadas haid, hadas nifas. Atau niatna teh ngalaksanakeun fardu mandi atau ngalaksanakeun wajib mandi atau ngalaksanakeun mandi anu wajib
atau mandi untuk sholat, atau niat ngalengikeun hadas teu naon, atau niat bersuci tina hadas heug bae. Eta namina mandi. Kumaha tuh nya urang ambil we salah satu niatna diantarana adalah nawaitul gusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhon lillahi ta'ala. Nawaitul gusla abdi niat mandi ya li raf'il hadasil akbari pikeun ngalengitkeun hadas gede an jami'il badani dina seluruh badan fardhon lillahi ta'ala, fardu karena Allah. Nah, jadi istri anu selesai haid ya atau jalmi anu junub tah niat mandi teh kitu. Terus sawios sekedar disebutkeun niat ngalengikeun hadas tina haid teh kedah cukup ku nawaitul ghusl li rafil hadasil akbari oge kitos mencakup sadayana. Kudu ayeuna nyebatkeun sebab junub, sebab haid, sebab nifas sekedar. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhon lillahi ta'ala. Niat abdi mandi pikeun ngalengkeun hadas gede dina seluruh badan fardu karena Allah. Nah, iraha waktuna niat dina mandi, waktuna niat dina mandi adalah berbarengan dengan awal pembasuhan, awal ngabasuhna cai kana anggota tubuh. Di mana we nya, di mana we, lamun misalkan dina kepala mimitina teh maka niatna di didinya. Lamun misalkan pas dina badan cai teh kana badankeun heula maka niatna di didinya. Jadi niatna mandi wajib atau sunat adalah pas pelaksanaan mandi eta. Pas pertama kali kena air kana badan. Eta waktuna niat dina mandi. Anu kadua farduna mandi teh adalah ta'mimul badani bilma, ngawalatraan badan ku cai. Jadi membasuh secara menyeluruh tubuh yang bagian luar, sehingga bagian dalam itu tidak wajib untuk dibasuh. Mana contoh bagian dalam seperti irung tuh kudu aya disedot sampai ka kabesekan teh kedah, atau culi sugan dikocoran cai teh kedah ya, cukup bagian luar. No dimaksud bagian luar teh adalah sesuatu yang nampak ya, nampak. Lamun telinga anu katingali tah pas berhadapan katingali, hidung ge anu katingali we liangna, mulut ya. Termasuk bagian adalah lipatan tubuh kelek kadi tah kedah kakeunaan ku cai, bujal tanya kadi kedah kakeunaan ku cai. Termasuk lamun perutna berlipat-lipat, si kokom berlipat-lipat teh perutna, lamun berlipat-lipat kadi tah lipatanana kedah kakeunaan ku cai ya. Terus naon deui beureun tah, telinga tanya, telinga tanu kedah kakeunaan ku cai. Lalu di belakang lutut aya teh kakeunaan ku cai, sela-sela jari kakeunaan ku cai, sela-sela kuku kakeunaan ku cai, rambut-rambut bagian luar dan bagian dalam kakeunaan ku cai. Jadi ngan saukur basuh rambut tungku tapi kulit kepalana juga kedah kabasuh ku cai, naik kandel naik ipis sadayana. Lalu termasuk adalah kemaluan nya, bujur tanya, liang tai, ada liang tai, bujur teh eta kedah kabasuh ku cai. Juga kemaluan, termasuk bagian luar dari tubuh adalah pada kemaluan istri ya, sesuatu yang sok katingali lamun orang jongkok. Lamun pas jongkok nu katingali eta kedah dibasuh. Mana sok jongkok kan lamun ge tanu sok katingali teh eta teh bagian luar kedah dibasuh. Ya, termasuk pas BAB anu sok katembong, termasuk di dalamna adalah kerod salawe, eta juga kedah kabasuh ya, kabasuhan ku cai. Eta nu dimaksud dengan ta'mimul badani bil mai, ngawalatrakeun sakabeh badan ku cai. Ngan badanna adalah badan bagian zahir saja, tidak wajib sampai ke bagian dalam gitu, kojro tuh. Nah, itu adalah fardu mandi. Duanya sederhana kahiji niat, kedua membasuh badan secara menyeluruh dengan air. Pasal nu kedua orang ngabahas tentang syaratna wudu. Syaratna wudu atau syaratna bersuci.
bahkan termasuk ke dalam syarat mandi. Jadi syarat tidak hanya syarat wudu yang 10 ini, syarat mandi pun berlaku 10 ini. Syarat wudu, syarat mandi eta aya 10 perkara. Sehingga lamun teu terpenuhi nu 10 ieu maka teu sah wuduna, teu sah mandina. Kedah diulangi. Lamun teu diulangi kumaha? Maka masih ngagaduhan hadas, nah hadas besar ataupun hadas kecil. Kedah sempurna dengan memenuhi 10 syarat ini. Dari 10 syarat ini dibagi dua. Aya anu khusus keur jalma sehat itu hanya 8 saja. Jalmi anu sehat teu boga panyakit daimul hadas itu 8. Adapun bagi orang yang punya daimul hadas itu tambahan 2 jadi 10. Nah, mana sajakah yang 10 ini? Karena sehat mah tadi ngan 8. Adapun jalma anu daimul hadas terus menerus hadas aya 10. Syarat wudu atau syarat mandi aya 10. Nu kahiji Islam, sehingga teu sah wuduna, teu sah mandina jalma kafir. Nah, haning teu sah sabab mandi wudu adalah ibadah badaniyah anu ngabutuhkeun kana niat, sedangkan jalma kafir eta teu lain ahlina niat. Teu sah niatna ge, sehingga teu sah wuduna. Teu sah wuduna, teu sah mandina jalma kafir. Anu kadua tamyiz. Naon tamyiz teh? Hideng gitu. Lain hideng teh hartosna tos bisa ngabedakeun mana anu sae, mana anu goreng. Di antara standar tamyiz itu ya, ketika seorang anak sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, istinja sendiri, atau dikatakan sudah bisa menjawab obrolan itu. Ditanya teh nyambung gitu, bisa nyambung ngobrolna, atau geus bisa ngabedakeun mana anu hade, mana anu goreng, bisa ngabedakeun mana coklat, mana tai hayam, eta geus tamyiz berarti. Ya, ulama menyebut usia tamyiz itu rata-rata di usia 7 tahun. Sehingga lamun budak usia 7 tahun geus tamyiz sah wuduna. Berarti lamun di bawah 7 tahun seperti usia 4 tahun, 3 tahun, 5 tahun itu tidak sah wudunya. Teu sah wudunya. Termasuk tidak tamyiz adalah jalma gelo. Jalma gelo ge sami teu sah wuduna, teu sah mandina. Syarat anu katilu adalah an-niqa atau an-naqa. Naqo-nya dibaca fathah. An-naqa anil haidi wan nifas. Syarat anu katiluna adalah kedah bersih tina haid sareng nifas, sehingga teu sah wuduna, teu sah mandina, bahkan haram mandina awewe anu can bersih tina haid sareng nifas mandi dengan niat ibadah atau wudu dengan niat ibadah tadi teu sah, bari haram. Nah, naonan atuh da awewe makan hadasna ge masih kene aya. Ieu mandi niat ngelengkeun hadas. Heureui jadi nanti sehingga teu sah bahkan haram. Awewe masih kena haid, masih kena nifas, wudu atau mandi dengan niat ibadah. Nah, syarat nu katilu sehingga sahna wudu mandi teh kedah bersih tina haid sareng nifas. Geus eureun getihna gitu. Anu kaopat syaratna wudu mandi teh adalah bersih tina hal-hal anu matak ngahalangan kana nepina cai kana kulit. Seperti naon dah? Seperti lilin ya, seperti ain tinta, zatna tinta, atau lamun orang mah aya kutek kukunya, kutek anu make kutek, atau tip kan gitu. Tip kan sok napal dah. Tah eta kan lamun dikerik aya anu zatna, aya anu terbuangna, tah eta zat. Eta mah teu meunang sabab matak ngahalangan kana datangna cai kana kulit. Termasuk diantaranya adalah make up anu waterproof. Waterproof teh anu teu tembus cai, eta ngahalangan kana sahna ana wudu. Aya kan make up ayeuna mah anu waterproof, tahan air, jadi cai teh teu tembus kana kulit, da kahalangan ku make up eta teu sah wuduna kitu. Ya, atau make bedak tebal teuing misalkan sampai 1 cm eta bedak teh. Eta ngahalangan kana sahna wudu, sahna mandi. Ya,
atau lipstik na kandal deing sampai ka cai teh henteu tembus kana kulit tah eta oge teu sah wuduna. Jadi cai pastikeun kedah nyampe kana anggota anu kedah dibasuh sehingga lamun kahalangan maka teu sah wuduna, teu sah mandina sehingga masih memiliki hadas. Syarat anu kalimana wa alla yakuna alal uzima yughayyirul ma. Pada anggota tubuh tidak boleh ada hal-hal yang dapat merubah air. Jadi air teh lamun kakenaan kana tubuh urang teh kusabab tubuh urang aya barang anu ngarubah cai jadi hidung misalkan. Atau jadi koneng, misalkan aya cat. Ya, cat ku urang teh pas wudu jadi koneng caina teh. Ya, atau tinta jadi hidung misalkan, maka teu sah wuduna. Eta syarat anu ka-5. Syarat anu ka-6 al ilmu bi fardiyatihi, nyaho kana farduna wudu. Sehingga lamun misalkan jalma teu nyaho kana farduna wudu sehingga ragu-ragu ieu teh fardu atau sunat. Nah, misalkan ngumbah wajah teh fardu atau sunatnya. Ya, karena teu nyaho teh ya, jadi ragu-ragu, henteu yakin. Akibat teu nyaho eta maka teu sah wuduna. Jadi kedah nyaho kana farduna wudu. Kamari fardu wudu sabaraha? Aya genep kahiji niat, nu kadua ngumbah wajah, nu katilu ngumbah dua panangan beserta sikutna, anu kaopat ngusap sebahagian tina kepala, nu kalima ngumbah kaki beserta mata kakina, anu kagenep tertib tah kudu apal, kudu nyaho sehingga lamun teu nyaho ge bisa jadi ragu-ragu. Lamun ragu-ragu kana farduna wudu teu yakin, teu jazim kana niatna maka teu sah wuduna. Teu nyaho kana farduna teu sah wuduna. Syarat anu katujuhna adalah tidak meyakini fardu wudu sebagai sunat, tidak menganggap satu fardu sebagai sunat. Tadi farduna wudu teh aya genep tah, nu genep teh tong diyakini atau tong dianggap sebagai sunat. Sehingga lamun orang ari ngumbah wajah teh sunat, tah teu sah wuduna. Ari ngumbah tangan eta ge sunat, tah eta ge teu sah wuduna. Sehingga lamun anu fardu ku orang kedah dianggap sebagai fardu, anu sunat oge dianggap sebagai sunat. Nah, lamun anu fardu ku orang malah dianggap sunat teu sah wuduna. Syarat anu ka-8 adalah al-ma'u at-tahur, caina teh kedah anu tahur. Kamari tahur teh naon? Anu suci tur nyucikeun, sehingga teu sah mawuduna ngan make cai anu suci hungkul tapi teu nyucikeun atau bahkan make cai anu najis oge teu sah. Kamari cai anu suci tur nyucikeun teh disebut sebagai cai mutlak, cai anu ketika disebut tanpa adanya embel-embel lain namanya cai mutlak. Sehingga lamun bersuci, wudu, mandi menggunakan cai anu henteu suci tur menyucikeun teu sah. Anu ka-8 syaratna jeung ka-10 ieu mah tambahan bagi mereka yang memiliki penyakit. Adapun jalmi anu sehat mangan 8 tadi. Nah, khusus untuk jalmi anu sedang memiliki penyakit terus-menerus hadas namina teh daimul hadas, eta aya 2 tambahan. Hadasna contohna naon? Saperti jalmi anu terus ngagetih awewe namina mustahadhah, terus we teh leuwih dari masa haid. Haid kan 15 poe terus we ngeueur sampai sabulan eta teu eureun-eureun, eta namina mustahadhah. Atau lalaki terus menerus kiih, lalaki awewe kiih cer katanya, atau netesnya terus doal keran geus doal kan ya soal itu keran lamun geus ieuna geus doal baudna kan sok netes we gitu, netes teu bisa ditahan netes we gitu namanya salisil baul ya. Atau terus-terusan hitut ya, bujuran teh geus ieu geus naon geus teu rapat gitu ngan plos ya gitu hitutnya geus teu bisa katahan namina daimul hadas. Tah
Aya dua tambahan syarat bikin jalma anu daimul hadas tadi. Kahiji bersuci nate, mandi nate atau wudu nate kedah tos masuk waktu salat. Lamun wudu nek salat maka kedah tos masuk waktu salat. Contoh misalkan nek salat lohor maka geus adzan lohor karek wudu. Sehingga lamun wudu nek salat lohor samemeh adzan lohor teu sah. Ya, teu sah wuduna. Syarat anu ka-10 nu terakhir adalah kedah mualah. Naon mualah teh? Terus menerus antara bersuci ya, antara bersuci sareng salat. Jadi lamun pas orang boga penyakit nu kitu dan nya wuduna teh tong terus menerus, tong disela-sela gitu, tong dijeda-jeda. Jadi pas basuh wajah langsung tangan, langsung kepala, langsung kaki, geus kitu langsung salat. Ya, sehingga lamun henteu kitu geus wudu teh kalakah balanja heula atau geus wudu teh kalakah ngoprek HP heula teu langsung salat, maka wuduna kedah diulangi deui. Eta untuk jalma anu langgeng hadas. Syaratna teh tambahan 2, kahiji tos masuk waktu salat, nu kadua terus menerus. Jadi 10 tah kahiji naon cenah? Kahiji Islam sehingga teu sah wuduna jalma kafir. Nu kadua tamyiz sehingga teu sah wuduna budak leutik sareng jalma gelo. Nu katilu bersih tina haid sareng nifas. Teu sah wuduna awewe anu keur haid sareng keur nifas. Anu kaopat bersih tina hal-hal anu ngahalangan datangna cai kana kulit sehingga teu sah lamun dina kulit aya hal anu matak ngahalangan tembusna cai kana kulit. Anu kalima dina tubuh ulah aya hal-hal anu matak ngarobah cai. Anu kagenepna nyaho kana farduna wudu. Anu katujuhna ulah nekatkeun fardu wudu sebagai sunat. Anu kadalapan caina anu suci tur nyucikeun. Nu ka-10 nu ka-salapan jeung ka-10 dua syarat terakhir khusus untuk orang yang ada imul hadas, yaitu kedah tos masuk waktu salat sareng berkesinambungan tuluy-tuluy dina antara wudu sareng salat. Wallahu a'lam.